Tah, barudak, kisah prak aing mah bejaan kasih bapak, bejaan kasih emak, bejaan kudu sering ngumbah leungeun pake sabun dina cai anu ngocor atawa anu disemprot teh ngaranna hand sanitizer. Terus omak ulahnya barudak ngarariung, ngalarumpul, paadeuk pada deket. Wajib hukumna lamun kaluar kudu marake masker supaya teu beunang ku virus. Naon cenah pikri? Virus, Pak Ustad. Salam. Maeh, teu make masker, komo ka pasar bahaya. Naon, corona geus teu usum di pasar oge loba nu teu marake masker. Si mamah teu apaleun. Masker oge pake cempaka teh. Teh, ayang teh. Meuli wah. Ta duit atuh teh. Teh, ta duit teh. Teh, ta duit teh. Menta wae duit ah. Kela teh. Naon sih? Geus nyekal duit, jorok nyaong ngumbaleungeun. Naon corona geus teu usum meureun? Teu kolot teu budak teu ngalalarti. Kan terampu. Heeh, eueuh hiburan. Padahal coronana geus eueuh. Heeh. Ayeuna mah kal kaayana neo normal. Oh, new normal. Duh. Nah, oh. Kayak bahasa Inggris deh. Tinggal kini. Pak, jaga jarak atuh, tong pada deket teuing. Naon, corona? Geus teu usum atuh ogi? Boga kolot teh teu ngarti. Ogi. Oge. Wah, siapa make peos, ay? Hop. Corona ya keneh. Jaga jarak, make masker, umbalageun. Gara balik kala, make masker. Siap komandan. Sosok robot Satgas COVID-19 yang siap mendatangi pemukiman warga. Pemirsa, banyak cara unik dan kreatif untuk membubarkan kerumunan warga saat pandemi COVID-19. Di Bandung, Jawa Barat, sekelompok warga. Saudara, di tengah pandemi COVID-19, cara unik dilakukan untuk membubarkan warga yang masih nekat berkumpul. Salah satunya dengan mengerahkan robot. Layaknya pahlawan superhero. Minggir, minggir, ngalangin aja. Buat cawe ini. Manis loh. Manis yang makannya. Pakai garam. Jadi manis. Manis enggak sih? Coba ini. Robot. Cuci tangan. Pakai orang lain. Thank you.
Thank you.